Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Alhamdulillah urang sadaya tiasa kampariung dina riungan anu kalintang pisan mulyana insyaallah kanggo nyambut harapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo salamina ngabulamanti ayat-ayat anjeunna sabadanyana wafat Quran kadah aya nu ngaraksa ngajagi ngariksa boh aosanana boh maknana kalebat hukumna jalaran Kangjeng Rasul kagungan pancen dugi ka dintenan kiamah teu aya nabi nu enggal teu aya Quran enggal tapi saringat anjeunna oge Al-Quran kedah tetep jantan petunjuk dugi ka akhir zaman maka anjeunna titip ka urang sadaya ka umatna supados patatalepa ti generasi ka generasi sehingga dina nalika dugi kana mangsa akhir kahirupan salamina aya anu nyepeng pageh piulang anjeunna. Mudah-mudahan urang jan wasilah tina rangkaian estafet perjuangan Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Urang nuju ngabahas masalah nu kalintang pisan pentingna oge Asarawi ngabahasna cekap panjang rinci. Upami urang sadaya nguping oge uninga oge rehing nepang payuna dihisab dinten kiamah tina ibadah nyaeta salat. Tapi dina hubungan antar manusia nepang payuna bakal dihukuman teh diparios teh ngeunaan hubungan manusia sareng manusia berkaitan sareng darah. Pembunuhan atau napi pelanggaran hak kemanusiaan eta nepang payuna bakal dihisab teh. Awalu ma yuhasabu bil abdu as-shalah. Ibadah mahdoh mah pangpayuna salat. Ajeng awalu ma yuqdo bainan nasi yaumul qiyamah fid dima. Pangpayuna bakal dihisab antara hubungan manusia mah dina dinten kiamah pakatalisang darah. Patale sareng pelanggaran boh fisik, boh kehormatan, kantanan membunuh eta nepang payuna bakal dihisab dina hubungan antara manusia. Hubungan urang sareng Allah pangpayuna salat, hubungan antar manusia fidima ngeunaan darah kitu saur Rasulullah dugi ka nada sedang eta dinaut bahwa wada ge sapertos kitu dititipkeun ku Rasul lanjutan salat dajang kaum perempuan kalajengna di ma'akum inna di ma'akum wa aradakum haramun alaikum illa antalqa rabbakum kahurmati yaumikum hadza fi sahrikum hadza fi baladikum hadza kitu di Arafah teh. Sesuna darah anjeun, perhormatan anjeun haram di antara ka anjeun. Jiga haramna bulan ieu, jiga haramna poe ieu, jiga haramna tempat ieu, kitu saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanada sareng tadi pangpayuna diparios ngeunaan ibadah mahdhoh ka Allah ma salat. Pangpayuna hubungan sareng manusia nu bakal dihisab teh soal darah pelanggaran fisik oge pelanggaran kehormatan eta nu pangpayuna bakal dihisab. Janten urang sadaya mafhum saya Asrawi ngabahas cekap panjang berkaitan sareng anu nuju ku urang dibahas. Alhamdulillah wengi ieu disedengan ku Ustaz Mulyanuddin kanggo ndaraskeun anca berkaitan sareng serat An-Nisa 82. Tadi anda sebutkan didugikeun berkaitan sareng pembunuhan tidak sengaja. Pembunuhan tidak sengaja sareng macam-macam jenisna
nujantan kifarat membunuh itu dosa besar, baik sengaja ataupun tidak sengaja. Artinya konsekuensinya sengaja mah dikisos, tidak sengaja mah tiasa diat, tiasa membebaskan nafas sahaya, salah satunya atau lebih dua-duanya. Tiasa dua-duanya, tiasa salah satunya berkaitan sareng jenis pelanggaran anak atau napi korbana. Upami mukmin dina awal nu teh dibahas dua jenisnya diat sareng membebaskan nafas sahaya. Kan nu kadua jami mukmin di lingkungan kafir. Nu kajatana di zaman Nabi, nalika di Makkah teh. Seueur jami nu teh acan tiasa hijrah. Mereka hidup di kalangan orang-orang kafir. Menterima terjadi mereka terbunuh karena mereka bersama-sama orang kafir. Dimaksud mukmin di lingkungan kafir, kemudian terbunuh. Kemudian nu katilu nyata kelompok anu kagungan perjanjian sareng kaum muslimin di neraraga menghormati perjanjian. Itu gadis ageng anu nuju dibahas kurang sadaya. Mangga tiasa ditinggal anu kagungan halaman 2544 paragraf terakhir. Terus kapendak mangga ka Ustaz Muhajimuddin kanggo mangmaoskeun kanggo urang sadaya. Oke, langsung menterjemahkan kayak beli aya hal-hal anu di garis bawahi kusimpurin ditandaskeun. Oke, sakantenan anu maos biasa ngarenghap istirahat. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Idan, oleh karena itu, fal mas'alatu, maka masalahnya itu yajibu antakuna wadihatan, wajib untuk keadaannya itu jelas, listiqbalil aqliyatil haqqi, agar sesuai dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Wahia aqliyatul la tanqudu nawamisallah, dan itu adalah keteraturan atau aturan Allah yang tidak bertentangan antara satu dengan yang lainnya fil kauni, di muka bumi, di alam semesta ini. Wa bada dalika, dan setelah itu yuridul haqqu, Allah Subhanahu wa taala menghendaki an yasi'a ta'atufa bainan nasi, agar tersebarnya kasih sayang bainan nasi, antara manusia. Nah, faida qala ahlul qatili li ahlil qatil, maka ketika keluarga dari korban berkata kepada keluarga dari si pelaku, nahnu la nuridu diyah, kata keluarga yang menjadi korban itu, mereka berkata, nahnu la nuridu diyah, kami itu tidak menginginkan diat, li'anna musibatakum, karena sesungguhnya musibah bagi kalian fil qatil, dalam pembunuhan ini, mithlu musibatina fihi, maka seperti musibah kita padanya. Wa kuluna ikhwatun, karena sesama muslim itu adalah saudara. Famaladi yajri'u fil mujtami'a, maka apa yang terjadi pada masyarakat muslim seterusnya. Alladhi yahdusu min naf'i huwa ad'afan wa ad'afu ad'afan atau di'afan. Yang terjadi adalah dari kemanfaatannya itu menjadi lebih besar, kebermanfaatannya itu menjadi lebih luas, ma tu'adihi diyah, lebih dari sekedar diat. Idzan, oleh karena itu, fahada tarbibun lidiyah, karena hal ini adalah merupakan pendidikan jiwa dari Allah Subhanahu wa taala daripada diat. Fasa'ata ya'rifu tiflu, maka ketika anak kecil, anak yang menjadi anak pelaku itu mengetahui fil ailah, dari keluarganya itu, annahu kana matluban minhum, dia, kalau misalnya dia itu memiliki tuntutan untuk membayar dia, di anna abahu qad qatala, bahwasanya ayahnya itu telah atau misalnya pernah membunuh, wa'afa ahlul qatil, dan
keluarga dari si korban itu memaafkan, falam ya'khudhu diyah, dan tidak mengambil diyah, hadatiflu, maka anak ini sayarifu, akan mengetahui, indama yasibu wa ya'qilul umuro, ketika beranjak dewasa dan mulai memahami berbagai hal, anakula khairin, bahwa sesungguhnya segala kebaikan, inda usrotihi, yang ada di keluarganya itu, natijun itu hasil ya, hasil min hadal afi, dari memaafkannya itu, wahadihil ifah, dan ini bersih, fayah dusul wadu, maka adalah atau misalnya muncullah kecintaan. Idzan, oleh karena itu, fal haqqu subhanahu wa ta'ala, maka Allah subhanahu wa ta'ala yuridu, menghendaki, an yurabbiba, untuk mendidik, isa'atal mawadah, dari tersebar luasnya kecintaan, wasifai, dan kebermanfaatan, wa naf'iyah, dan juga kenikmatan-kenikmatan yang lainnya. Faida mahazana wahid, apakah apabila salah seorang di antara kalian sedih, lifaqdana insanin bil qatli al khata'an, merasa sedih karena ada seseorang manusia yang terbunuh dengan secara keliru atau tidak sengaja, qad yakhudu diyah, dan telah diambil diyatnya, fayantafi'u, itu emang akan bermanfaat. Wa illam ya'khudha, dan apabila tidak diambilnya dan tidak diambil diyatnya itu, fahuwa yantafi'u aktsaru, dan kalau misalnya tidak ambil diyatnya itu, maka kebermanfaatannya itu lebih luas lagi, justru lebih banyak. Lidzalika, oleh karena itu, yaqulul haqqu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa diyatun musallamatun ila ahliha, dan diyat itu diserahkan kepada keluarganya, ila an yusaddaqu, kecuali dia akan bersedekah, atau dalam arti di sini adalah memaafkan. Diyat tiasa ditampi, tiasa diteayakeun gitu. Dina pamaksadan upami keluarga korban ridho, maka teu nampi diyat eta teh langkung sae naon margina jalaran ku kitu nyambungkeun ka cinta, ka asih, ka hiji pemaafan. Kemudian sabada eta tadi digambarkeun anak si pelaku gitu bakal ngaraos kahutangan budi ku keluarga korban lantaran mereka dibebaskan dari diyat. Maka diperkirakan atau diharapkan dengan itu nyambungkan silaturahmi, nyambungkan kasih sayang dengan rasa berterima kasih dak sakedah nama kagungan panca nu kalintang pisan abotna, tapi lantaran keluarga korban ridho, maka teka tampi diatna eta langkung manfaat, langkung lega, tibatan ditampi diatna. Nalika tampi diat maslahatna ageung, nalika diat tidak dilakukan dengan sebab gitu ridho anu jantan korban, eta oge ngajembarkeun, ngalegakeun manfaatna lantaran melahirkan rasa cinta kasih, kasih sayang, saling memaafkan di antara manusia. Wadiyatun muslamatun ila ahli ila an yasaddaqu, teh eta dimaksud dina ayat. Dia tiasa ditampi tapi dianggap sidqah keluarga anu jantan korban. Jadi dia teu wajib terjadi upami si keluarga korban dido. Tapi bangsa dikana dipayun diat sareng pembunuhan mah eta teh hak wali. Gitu tiasa diayakeun diat teh lantaran karidoan keluarga korban. Tapi keberkatan sareng hadmah itu kalau istilahnya diuningakeun hadmah, had teh hukuman fisik itu kekuasaan Allah. Eta margina kadang benterna teh eta dia tiasa hapus
dengan dasar ridho jangan korban, melahirkan kebaikan dan hubungan cinta kasih dan kekerabatan. Tapi upami hukuman berkaitan sareng had mah itu had teh upamina mencuri potong tangan atau napi yang berzina mesti didera kalau masih belum nikah. Yang zina harus dirajam karena sudah menikah pelakunya. Tapi tiasa dibatalkan kulantaran ridho yang kada atas gitu. Mun dia tiasa batal ku karidoan anu jangan korban. Tapi hari kriminal mah gitu nah, kriminal pidana tiasa bebas tina hukum sanaos ridho. Nu kapalinganna upamina ridho tetep we hukumna kada berlaku. Atau korban anu dijinahinya ridho suka sama suka upamina tetep we kada dilaksanakan terbin catatanana teh dia tiasa batal tiasa diteuayakeun upami keluargana ridho sareng mengampuni memaafkan melahirkan kebaikan yang lebih luas nyata melahirkan saling mempikat cinta saling memaafkan di antara kaum muslimin langkung saya tapi dengan catatan bilih lali diat benten sareng had hukuman badan itu sebabna had diat pengganti kifarat pembunuhan kan gitu. Jadi seperti sami padahal nabi enten gitu. Anu zina dirajam, sareng anu membunuh dibunuh kan benten. Ai dibunuh sareng ieu mah anu kahiji mah disebutna hak wali yang menentukan tadi disebutkeun diat lantaran ridho ticios melahirkan hikmah yang lebih besar. Tapi hari hukuman itu tiasa dibatalkan lantaran ridho gitu lantaran hadmah hak Allah gitu. Pidana tiasa batal lantaran ridho. Jika koruptor sanajan malingna barang nu dipalingna dipulangkeun deui angere hukumnya tetap berjalan tiasa bebas lantaran mulangkeun barang dipalingna tetap saja dia telah melaksanakan pelanggaran. Kitu rupina anu kada dicatat ku urang sadaya maos anu satu acana kada dibentenkeun antawis diat tiasa batal upami ridho korban tapi ari hadmah teh tiasa batal lantaran ridona sang korban benten jenisna mangazan mayadudi dilajengkeun wa hadza ma yahdusu idza ma qatala mu'minun mu'minan khata'an fil bi'ah imaniyah. Dan hal ini yang tadi kita bahas itu terjadi penghapusan diat dan juga keriduan yang sebagainya itu terjadi apabila seorang mukmin itu terbunuh secara keliru, secara tidak sengaja dalam lingkungan masyarakat yang memiliki keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walakin akan tetapi maladi yahdusu indama yatimu qatum mu'minun. Akan tetapi bagaimana kalau misalnya yang terjadi itu menimpa seorang mukmin liwahidin min qaumin a'dai di kaum yang memusuhi Islam wal maqtulu mu'min dan yang terbunuhnya itu adalah orang yang beriman wa ya'isu bainal kufar dan dia itu hidup di lingkungan orang-orang yang kafir. Ha nahnu aulai naro adilah at-tasri ilahi. Maka kita di sini bisa melihat terkait dengan keadilan dari syariat ilahi, syariat Allah Subhanahu wa taala. Wa hatta sehingga najdadu yakinan bertambah yakin kepada kita bi annallaha bahwasanya Allah wa rabbul jami'. Bahwasanya Allah adalah Rabb atau Tuhan seluruh makhluk. Tidzalika oleh karena itu qalal haq Allah Subhanahu wa taala berfirman fa in kana min qaumin aduwwi lakum wa huwa mu'minun dan apabila keadaan dari suatu kaum itu aduwwin lakum musuh bagi kamu wa huwa mu'minun dan ada orang yang beriman di sana aikanal maktulu min qaumin fi aikanal maktul atau misalnya keadaan yang terbunuh itu min kaumin dari kaum fi halati a'da'i ma'al muslimin yang memiliki permusuhan dengan orang-orang muslim fahuwa la yastahaqqul diyah maka itu tidak dikenakan diyah
li'annahu bahwasanya dia yahya hidup fi qaumin kafirin pada kaum yang kafir. Nah, hakada oleh karena itu najidu tasri huna qad lisalasin halatin. Maka kita mendapati syariat di sana itu bahwa syariat itu terbagi kepada 3 hal. Syariat itu terbagi kepada 3 jenis. Syar'un liwahidin fil bi'ah imaniyah. Yang pertama adalah syariat bagi seseorang yang hidup di lingkungan orang-orang yang beriman. Itu yang pertama. Wa syar'un liwahidin mu'minun fi qaumin hum a'da'il mu'minin. Dan yang kedua adalah syariat bagi seorang mukmin yang hidup dalam lingkungan orang-orang yang memusuhi Islam, orang-orang yang memusuhi orang-orang yang beriman. Dan yang ketiga adalah wasyar'un liwahidin qad qutila wa huwa min qaumin mutahalifina ma'al muslimin. Dan yang ketiga adalah syariat bagi seseorang yang terbunuh pada lingkungan yang memiliki, atau misalnya pada negara atau misalnya lingkungan yang memiliki kesepakatan antara mereka dengan orang-orang muslim. Wa kullu wahidatin laha hukmun, dan setiapnya itu memiliki hukum yang berbeda. Wal hukmu fi halati an yakuna qatil, dan hukum pada keadaan yang dibunuhnya itu min qaumi bainahum, dari kaum di antara mereka, wa bainal muslimin, dan antara orang-orang muslimin adanya permusuhan, wa huwa mu'minun, dan yang terbunuhnya itu adalah orang yang beriman, fatahriru raqabati mu'minatin, maka harus memerdekakan hamba sahaya. Wadzalika, oleh karena itu, lita'widil iman, itu sebagai pengganti dari keimanan. Fayantalikul abdu kana mahdudan, dan kemudian hamba tersebut itu yang tadinya terbatas gerakannya, li'annahu naka man mata wa intihat harokatuhu, maka kalau misalnya ada yang meninggal maka berhenti gerakannya, dan apabila digantikan maka bebas gerakannya itu, perilakunya itu menjadi tidak terikat. Wa fi hada ta'wid, maka dalam penggantiannya ini lil mujtama itu berefek pada masyarakat, indama tasiu harokatul abdu, pada gerakan dari seorang hamba tersebut. Wa mada naf'alu fidiyah, maka apa yang terjadi dengan dia, la ya'khuduna diyah, maka di sana itu tidak ada diyah, li'anna diyah maurusatun, karena sesungguhnya diyah itu diwariskan, wahum, dan mereka minal kufari, dari orang-orang yang menentang Islam, dari orang-orang yang kafir, walaisa bainal kufari wal muslimina tuwaris, dan tidak ada antara orang-orang yang kafir dan orang-orang yang muslim itu saling mewarisi, falaisa huna diyah, tidak ada di antara mereka itu diyah. Upami anu terbunuh teh di kalangan muslim mukmin, oge dirina muslim atau napi mukmin, tadi uningakeun membebaskan hamba sahaya atau napi diat tiasa ditampi atau napi henteu, keduanana hikmahna ngabebaskeun hamba sahaya, hikmahna ageng pisan lantaran manfaat tina gawe karya hamba sahaya nu kabietna khusus kemanfaatan kanggo dununganana. Nalika dibebaskan dia memberi manfaat kepada seluruh masyarakat, itu hikmahna. Jeung dia tiasa ditampi sebagai ganti rugi atanapi pang bebenyo katanya kanggo anu jantan korban, itu bakal nyirangan kesedihan. Anu kedua dia teh ditampi, hikmahna langkung lega deui, kan melahirkan saling memaafkan, saling menghormati, kemudian melahirkan rasa terima kasih, kemudian keluarga si pelaku akan menjadi sangat berkehutangan budi ku anu ngabebaskeun dia. Nah, patagosan salajengna kelompok kedua mah jami mukmin tapi hirup di kalangan kafir, kemudian terbunuh.
dina masa zaman sebelum hijrah mah kajantenan gitu, orang Islam mukmin geus iman tapi masih teu acan hijrah, terjadi pertempuran atau napi naon clash cek bahasa orang mah, boleh jadi atau kajantenan dia terbunuh padahal dia mukmin tapi lingkungan anak kafir, tak eta mah teu aya diat gitu. Non margina lantaran korban mukmin tapi hirup di kalangan kafir, berarti keluargana kafir, maka teu kedah diat eta mah cekap membebaskan nambah sahaya unggul teu kedah diat non margina sabab diat mah maurus ibarat warisan kan karuana wafat babarinan diat kerasa ke ahli waris kan gitu. Sedangkan dia muatna muslim, maka ahli warisna kafir. Gitu. Eta margin diat teu aya pikeun korban nu aya di lingkungan masyarakat kafir. Sanajan dirina mukmin, lamun keluargana kafir, maka teu aya diat. Margina lantaran diat teh hukumna sapertos warisan tirkah, yang menerima kan ahli waris. Penantu ahli waris. Yang menerima ahli waris, tapi lantaran nang terbunuhna korbanna muslim atau nabi mukmin sedangkan ahli warisna kafir, tidak ada dia pikeun andaskeun teu aya saling mewarisi kafir sareng mukmin. Kafir tidak bisa mewarisi kepada mukmin, mukmin pun tidak bisa mewarisi kepada kafir. Eta penjelasan hikmahna. Jantan kelompok anu kadua mah nyaeta jami anu aya di lingkungan kafir, kemudian dia mukmin tapi terbunuh dalam suatu peristiwa oleh orang mukmin, maka itu hukumnya membebaskan hamba sahaya, tidak ada diat. Nah margina sabab logikana diat teh eta harta eta waris eta teh sebagai warisan ti korban teh. Nah keluargana kafir dari hirup di kalangan kafir, maka tidak ada diat. Cuma satu pilihan, membebaskan hamba sahaya teu aya diat pikeun anu di lingkungan kafir sedangkan korbannya mukmin. Yang terjadi cuma membebaskan hamba sahaya saja. Sok sabahasa teh acana membebaskan hamba sahaya, hikmah manfaatna langkung lega. Teu aya diat oge manfaatna langkung lega membebaskan hamba sahaya. Lantaran tenaga sareng karya seseorang yang jadi hamba sahaya manfaatna sakadar perlindungan. Ketika dibebaskan, dia bisa memberi manfaat kepada masyarakat yang lebih luas. Jadi teu aya dia upami korban mukmin ti keluarga sareng lingkungan kafir. Sabab dia teh ibarat warisan, bakal katabi ku ahli waris korban. Lantaran ahli waris korbanna kafir, teu aya dia sabab teu aya silih warisan antara kafir sareng mukmin gitu. La warisa teu aya waris pikeun orang-orang kafir, teu aya waris mukmin ka kafir, teu aya waris mukmin kafir ka mukmin gitu. Eta oge nu kadajantan catatan upami keluarga pernikahan benten agama di depan sadan suamina mukmin, istrina alul kitab tadi diizinkan. Mukmin laki-laki boleh menikah kepada ahlul kitab, catatanna eta tidak saling mewarisi gitu. Eta margina diwidian teh gitu dengan target supaya mukmin kenuturkeun salaki kadang teh kitu mi abadi tetap dina agama yang berbeda, ganti konsekuensina seperti itu. Suaminya meninggal tidak memberi waris kepada istrinya, istrinya meninggal tidak memberi waris kepada suaminya, lantaran teu aya saling mewarisi antar yang berbeda agama gitu. Mangga diteraskeun. Wa indama, dan ketika nanduru ilal qaulil haqi, kita melihat kepada firman Allah Subhanahu wa taala, fa in kana min qaumin aduwwil lakum, dan jika keadaan mereka itu dari kaum yang memusuhi kamu, najidu, kita akan mendapati anna kalimat aduwun, kalau misalnya kalimat aduwun mufrad bidatiha, maka itu mufrad dalam zatnya. Walakinaha, akan tetapi
tasmulu kula kaumin, itu mencakup semua kaum. Wa fi lughah, dan biasanya dalam bahasa sehari-hari naqulu kita mengatakan huwa aduwun, dia adalah musuh. Wa huma aduwun, jadi wa huma aduwani, tidak aduwani. Wa hum aduwun. Nah, wa in tanawa'at adawatahum fahum a'dai, maka apabila beragam permusuhannya maka nanti berubah menjadi a'dai. Walakin, akan tetapi, indama yatahadda masdarun a'dai fahum aduwun wahidun, maka apabila menyatu masdarnya dalam a'dai maka fahum aduwun wahidun, maka itu adalah musuh yang satu atau aduwun yang satu. Wal haqu yaqulu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa in kana min qaumin aduwwi lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabah mu'minah, maka jika keadaan kaumnya itu adalah musuh bagi kamu, wa huwa mu'minun, dan dia itu mukmin, fatahriru raqabah mu'minah, maka merdekakanlah hamba sahaya yang mukmin. Walam yuwarid subhanahu, dan Allah Subhanahu wa taala tidak menghendaki huna di sana adanya diat di anal kaum, karena sesungguhnya kaum ala a'da'il Islam, yang memusuhi orang-orang Islam, fala diatalahum, maka tidak ada diat bagi mereka, di annahu la tuwarithu, karena sesungguhnya diat itu tidak bisa diwariskan pada mereka. Yaqulul haqu, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mitsaqun padiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahrir raqabah mu'minah, itu bagian ayatnya. Fa idza atal muslimun, maka apabila muslim itu mengambil kauman ahdan, apabila muslim itu membuat perjanjian dengan suatu kaum, minal uhudi, dari perjanjian-perjanjian, fala buddha minal wafa, maka haruslah dipenuhi perjanjian-perjanjian tersebut. Hadal wafa, maka perjanjian inilah yak tadi taslimi dia li ahlihi, yang mengharuskan membayar diat pada keluarganya. Li'anna hadal ihtiram lil ahdi, maka hal ini tuh merupakan penghormatan kepada perjanjian. Wa ila famal farqu bainana wa bainahum, dan apa yang menjadi pembeda antara kita dan mereka. Jadi ini lebih ke penghormatan terhadap perjanjian. Wadiyat, dan diat itu kamana alamu, sebagaimana kamu mengetahui, tadfauha al-aqilah. Jadi diat itu tadfauha al-aqilah, itu ditanggung oleh keluarganya. Wa yaqulul haq, maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, bi bayanin haqilah, dalam menjelaskan aturan-aturan Allah, fi amril qatlil khotoan, dalam hal pembunuhan yang tidak sengaja atau keliru, wa tahriru raqabah mu'minah, paman lam yajid fasyamu syahraini mutatabi'aini taubatan minallah, wa tahriru raqabah, dan membebaskan hamba sahaya al mu'minah yang mukmin, faman lam yajid, maka barang siapa yang tidak mampu, fasyamu syahraini, maka bersaum atau berpuasalah 2 bulan mutatabi'aini secara berturut-turut, taubatan minallah, taubat dari Allah. Atau faman lam yajid raqabah, atau misalnya yang tidak bisa menemukan hamba sahaya, aulam yatasi malahu, atau misalnya tidak luas hartanya atau kurang biaya, disyar'iha, untuk membayarnya, pasyamu syahraini bikulli ayyamihima, maka puasalah 2 bulan di setiap hari-harinya. Fala yupasilu bainahuma, maka tidak boleh terpotong-potong antara 2 bulan tersebut, ila fasilun mu'darun, kecuali ada alasan yang sah, ka'ana yakunul qatila, sebagaimana yang pelaku pembunuh itu duna qasdin, yang tidak sengaja, ala marodin, terkena sakit, au ala safarin, atau misalnya berpergian,
wa mujarradin an yantahil marad, maka apabila telah selesai atau misalnya apabila telah sembuh dari sakitnya, au safarun atau misalnya telah selesai dari berpergiannya, fa alaihi istikmalis syaum, maka baginya wajib untuk menyelesaikan atau menyempurnakan puasa. Nu di garis bawahi ku saya Asyarawi dina paragraf ieu kecap aduun eta bentak mufrad tunggal, tapi kecap mufrad tiasa dianggo kanggo mesana, tiasa kanggo jamak. Contohna aduun, huwa aduun, dia aduun, musuh. Huma aduun kan nih, aduun teu aduan nih, huma aduun deui. Lajeng aduun deui. Jadi bentuk mufrad tapi jadi sifat badai mufrad, badai musanna, badai jamak. Sifatna tetap mufrad. Tapi eta teh upami permusuhanna sejenis gitu. Permusuhan sejenis, sanaos orangnya satu, dua ataupun banyak, tetapi aduun. Tapi upami jenis permusuhanna beragam, nganggo kecap ada jamak. Upami jenis permusuhanna banyak, mutanawa'ah, banyak. Mun jenis permusuhanna sama, bade mufrad, saurang aduun, duaan aduun, seueur aduun we anger. Lantaran jenis permusuhannya sama gitu. Tapi jenis permusuhannya berbeda, nah eta mah canak ku hukum yang kada nuturkeun mufrad sareng jamak kada berbenten eta marieuna upami berkaitan sareng permusuhan yang beragam disebutna ada jamak tina aduwu. Upami jenisna sami bade mufrad bade musanna bade jamak sami we aduun. Eta catatan lantaran benten tina kaidah bahasa yang lain. Nu salajengna tadi teh dibahas teu aya diat kanggo anu muslim atau mukmin tapi keluargana kafir. Lantaran mungkin nampi diat sebagai warisan adalah orang kafir, maka tidak ada diat. Tapi menarik nate seranya kedah namihan keyakinan karena mau iana Islam upami kelompok yang punya perjanjian berjalan dua-duanya gitu. Jenis kahiji mukmin, keluargana mukmin, eta mah diat bade ditampi bade henteu diat berlaku gitu. Lajeng membiasakan bahasa aya berlaku. Anu kadua upami mukmin di kalangan kafir maka diatna teu aya, nu aya teh pembebasan nambah saya. Tapi menarik nanti upami kelompok yang punya perjanjian mah lengkap diat ongko, pembebasan nambah saya ongko, menghormati perjanjian. Begitulah Islam, menghormati, pegang teguh perjanjian. Orang-orang yang dalam perjanjian walaupun kafir tetap harus dipenuhi hak-haknya. Itu eta marieuna upami korban ti kelompok eta, kelompok masyarakat yang punya perjanjian sareng kaum mukminin, maka hukumnya sami dua-duana. Diatna sareng mengbebaskan nambah sahayana. Sanajan maranehna boleh jadi bukan mukmin, tapi punya perjanjian dengan orang-orang mukmin. Pikeun ngagamarkeun kumaha mulyana Islam menghargai persahabatan, menghargai perjanjian. Jika upamanya salah satu mendapatkan musibah dengan terbunuh padahal punya perjanjian, maka berlaku dua-duanya. Diatnya berjalan, kemudian pembebasannya berjalan. Padahal pantan digambarkan dia seolah-olah waris. Kafir teh nampak tadi dina bab eta mah dina bab orang-orang yang punya perjanjian mereka mendapatkan hak dua-duanya. Membebaskan nambah sayanya yang mukmin, kemudian diatna. Iwatu iman sadaya berikutnya kumaha lamun teu sanggup teu aya pikeun ngabebaskan nambah saya boh hamba saya teu gaduh atau pikeun meulina, nah maka digentosan
Salamin aya jalan keluar. Kumaha? Ku saum 2 bulan berturut-turut. Wa tahriru raqabatin mu'minatin faman lam yajid fasiyamu sahraini mutatabi'aini taubatan minallah. Maka punya teu mampu pikeun ngalaksanakeun kompensasi tadi teh ya. Bade hamba saya, bade yang lain teu mampu. Maka jalan keluarna si pelaku kedah saum 2 bulan terus menerus nyambung. Mun pegat balikan deui, pegat balikan deui kecuali saranjeunna saya asaroi kagungan pamadegan kajabi ku panghalang anu diizinkeun ku syariat. Contohna nyaba tapi teu damang. Eta mah teu megatkeun gitu. Upamina sanes megatkeun dinten ke-14 dina teu saum. Nah, kada agilatan deui hiji deui sampai 2 bulan berturut-turut. Kajabi umi panghalangna Syekh Asarawi lantaran teu damang atanapi dalam perjalanan. Tapi enggereng teu damang cager lanjutkan lagi, tidak mengulang dari awal. Dilanjutkan lagi sabab panghalangna panghalang anu ditampi ku syariat nyata teu damang gitu. Eta teu jadi sabab penghalang menyebabkan kudu balikan deui. Umi kita mah bata bukan karena sakit dengan ke-14 mina bata jadi andai ti hiji deui sampai 2 bulan berturut-turut kedah nyambung gitu. Pertarosan naha bat kitu cenah kitu Syekh Asalawi naon eta teh maksudna supados janten efek jerak begitu beratnya gitu, membunuh sesama mukmin sampai konsekuensi secara kewajiban arabot. Biasa bahasa ayah tidak mudah membayar dia kan 100 unta maksimal berat juga. Lajang ku saum digantos santiasa tapi saum nu kedah karasa berat deui. Naon saum 2 bulan berturut-turut teu meunang pegat. Lamun pegat balikan deui. Kajaba lamun kasalang ku teu damang. Sareng nyaba anu dibolehkan dengan oleh syarat gitu. Contohnya nyaba lantaran perang selang cajabina eta mah teu mutuskeun megatkeun sambungan saumna. Tapi kalau yang lain mah mun pegat sadinten balikan deui teh hiji deui sampai 2 bulan berturut-turut. Di antara tujuanna nyata hikmahna soranjeuna sapados karaos memang berat dan tidak dilalaikan. Mun diselang-selang orang tiasa lalai, teu disambungan mah orang akan merasa berat, sedang kaikat ku perjanjian, sedang amal jadi kifaratina kesalahan supaya ada efek jeraknya. Mangga dilajengkeun tungtung tina ayat tina paragraf name ayat kecap taubatan. Wa tahriru raqabatin mu'minatin faman lam yajid fasiyamu sahraini mutatabi'aini taubatan minallahi tata bahas eta dupina. Maka dilajengkan Ustaz. Walimada hada tatabi' hukmi, dan kenapa Allah Subhanahu wa taala itu memberikan hukum yang berturut-turut dalam saumnya itu. Li'anna Allah Subhanahu, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yuridu itu menghendaki an yaj'ala hadhil mas'alah agar menjadikan masalah ini syagilah lidhihnil qatil, ini menjadi beban, ini memberatkan, ini menjadi efek jerak bagi pikiran sang pelaku atau sang pembunuh. Wama damat stasgulu dihnihi, maka ketika merasa berat pada pemikirannya pasyamu, maka syam itu labuda an yakuna mutatabi'an, maka pasti saumnya itu terasa berat juga kalau misalnya saum secara terus menerus atau berurutan selama 2 bulan. Falaulam yakun siyama mutatabi'an, kalaulah misalnya saumnya itu tidak berturut-turut selama 2 bulan, la sobatil qatil ghaflah, maka ditakutkan sang pelakunya itu menjadi lupa atau lalai terhadap saumnya tersebut. Faman lam yajid fasyamu syahraini mutatabi'aini taubatan minallah. Walimada qalal haq, dan kenapa Allah Subhanahu wa taala berfirman taubatan minallah, taubat dari Allah.
Wa taubah, dan taubat itu kama na'rifu, sebagaimana kita ketahui, qad takunu minal abdi, sesungguhnya taubat itu dari hamba. Fanaqulu, maka kita berkata, tabal abdu, hamba itu bertaubat. Wa qad tusnadul taubah ilal haq, dan sungguh taubat itu disandarkan kepada Allah. Fayuqalu, maka dikatakan taballahu alaihi, Allah subhanahu wa ta'ala bertaubat padanya. Wa marohilu taubah salasah, dan tingkatan dari taubat itu ada 3 tingkatan. Hina yashri'allah taubah, ketika Allah subhanahu wa ta'ala mensyariatkan taubat, naqulu, maka kita berkata taballahu alal ibad, Allah subhanahu wa ta'ala membuka pintu taubat kepada hamba-hamba. Fasyari'a lahum taubah, maka Allah subhanahu wa ta'ala mensyariatkan bagi mereka itu taubat. Fala ahada yatubu ila mimbatin, dan tidak ada satupun yang bertaubat itu ila min batinin, itu akan keluar atau terdorong dari batin atau dari hati. Anallaha, kalau misalnya sesungguhnya Allah itu syara'a taubah, mensyariatkan taubat. Li'annahu, bahwasanya laulam yashra'allahu taubah, kalau misalnya Allah subhanahu wa ta'ala tidak mensyariatkan taubat, latarokamat, maka akan penuh alal ibad, pada diri manusia itu, pada diri hamba-hamba itu, ad-dunuba wal khotoya, dosa dan juga kesalahan-kesalahan. Wa tasri'u taubah, dan disyariatkannya taubat itu, wa tadiqus sadidin nawazis saro, yaitu adalah meminimalisir atau penyempitan atau menekan angka kejahatan. Falaulam yashra'allahu taubah, dan kalaulah misalnya Allah tidak mensyariatkan taubat, lakana, maka keadaannya itu kulu min irtikab damban, maka semua yang melakukan dosa itu ya'isu fil ardi bil fasad, maka dunia itu akan penuh dengan kesalahan-kesalahan, dengan dosa-dosa. Fahina syara'allahu taubah, maka ketika Allah subhanahu wa ta'ala itu mensyariatkan taubat, asaumal mujtami, maka masyarakat itu terlindungi minal asyror, dari kejahatan-kejahatan. Fali'annahu syariat taubah, maka Allah subhanahu wa ta'ala mensyariatkan taubat. Bahwa subhanahu yatubu, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan menerima taubatnya. Hada hiya al marhalah ula, ini adalah marhalah yang pertama. Jadi taubat itu tingkatan yang pertamanya itu adalah Allah membuka pintu taubat. Wa madama Allahu qad syara'a taubah fal mudinbu yatubu, maka setelah Allah subhanahu wa ta'ala membukakan pintu taubat, maka orang-orang yang bersalah itu, yang berdosa itu, mereka bertaubat. Hadihi ya al marhalah asaniyah, maka ini adalah tingkatan yang kedua. Wa sa'ata syara'allahu taubah wa yatubul mudimbu Allahu yakbalu taubah, dan ketika Allah subhanahu wa ta'ala telah membuka pintu taubat, kemudian orang-orang yang berdosa atau yang melakukan kesalahan itu mereka meminta ampun, mereka bertaubat kepada Allah, dan Allah subhanahu wa ta'ala menerima taubat mereka. Hadihi hiya al marhalah asalisah, maka ini adalah tingkatan yang ketiga dari taubat. Kecap taba, mohon penjelasan memang unik gitu. Ayat taballahu alaihi, kemudian ta'awal abdu tabayatubu, Allah tabayatubu, kemudian yang berdosa oge hamba tabayatubu. Non bentena ibatu iman sadaya selesai Asarawi ayat 3 tahapan. Cenah kahiji Allah nyareatkeun tobat. Kedua, orang yang berdosa bertobat. Yang ketiga, Allah menerima tobat. Gitu, 3 tahapan. Kahiji Allah nyareatkeun tobat. Kedua, nu berdosa bertobat. Nu katilu Allah menerima tobat. Kecapna sami taballahu tabal abdu. Taballahu Allah menerima tobat. Tabal abdu si hamba yang berdosa bertobat. Taballahu Allah mensyariatkan tobat.
Kitu kasih sayang Allah teh. Nu kahiji teh naon? Nyareatkeun tobat. Jadi waktu iman saya memeh jelema midamel dosa, pintu tobatna geus dibuka gitu. Memeh hamba na migawe dosa, tobatna geus dibuka. Eta kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Allah langkung lega sifat pangampurana tibatan sikap ngahukumna. Naon buktosna memeh jelema boga dosa taubatna geus dibuka. Mata kata kecapna taba nu kahiji Allah mukakeun lawang tobat. Taba abdu nu berdosa bertobat. Taballahu alaihi Allah menerima tobatnya. Eta marina ieu iman sadaya kecapna taba sami kanggo Allah taba kanggo hambana al abdu taba oge tapi di namana sapertos kitu tabal abdu mah dia bertobat taballahu Allah menerima tobat da anjeunna tos tabal taubat mensyariatkan tobat itu. Jadi memeh jalmi berdosa Allah tos midamel atanapi mukakeun lawang tobat. Ieu batu iman sadaya sering terjadi perdebatan malah cikana sim geuring nguping Kangjeng Nabi Adam diciptakeun pikeun janten khalifah di muka bumi. Salajengna dikasurgakeun gitu. Lajeng berbuat salah dikadunyakeun. Pan aya teu maros kieu. Nah bet kitu. Apa anti awal oge parantos pikeun jadi khalifah di muka bumi, langsung ka bumi keun gitu. Pikeun ngajawab masalah eta, timbul pikiran, oh janah eta mah janah di alam dunya aya nu kitu. Janah eta mah janah di alam dunya, da semenjak awal diciptakeun pikeun dilungsirkeun ka alam dunya, maka janah eta mah janah di alam dunya. Itu bertentangan sareng jari dari yang lain gitu. Normalna pan dilungsirkeun ka alam dunya. Berarti lain di dunya. Nah, nu kadua pendapat saya Asarowi mah janah eta teh di ditu lain di dunya ngan janah tajribiyah. Jadi sanes janah anu bakal engke dilebatan ku urang sadaya insyaallah. Sabab janah nu eta mah surga eta mun asup moal kaluar deui. Surga mah mun asup moal kaluar deui. Mun neraka aya nu asup kaluar deui, aya nu asup langgang di dinya. Nu ka surga mah masuk langgang di moal kaluar deui. Jadi surga kanjeng Nabi Adam yang awal sebagai nyebatkan di alam dunia eta mah terlalu ekstrim. Eta melanggar intinya melanggar ugeran. Nan madieuna lantaran bertentangan dengan banyak keterangan bahwa Adam diturunkan ke alam dunia. Ihbitu gitu kecap-kecap di Al-Qur'an. Ihbitu mah lungsur lain di tempat yang sama. Kumaha tuh jalan keluarna si Asarwina kitu. Di ditu surga eta teh lain di alam dunia. Tapi senapan mun ka surga moal bieu deui, maka jalan tengahna pemikiran anu logisna surga eta teh lain surga nu engke. Ieu mah surga tajribiyah. Pikeun ngawulangkeun naon? Ngawulangkeun tobat. Hikmah teh eta ngawulangkeun tobat. Eta mangsana Allah nyareatkeun tobat dina mangsa Adam berbuat salah diturunkeun ke alam dunya ti surga yang tidak abadi surga tajribiyah dilungsirkeun ke alam dunya ke diterima tobatnya masuk surga yang abadi tidak akan ke luar eta naon ijtihad yang paling selamat gitu. Leres sanes surga engke akhirat teh nu abadi mun asup moal kaluar deui. Surga kanjeng Nabi Adam nu awal mah eta mah surga tajribiyah. Pikeun naon? Patali sareng bahasa dieu, pikeun ngawulangkeun tobat sareng nyareatkeun tobat. Naon hikmahna? Nah disebutkeun dia hikmah teh naon? Lamun seug syariat tobat teu aya dunia kacau, kagok asong jelema teh mendeuh tobat mah. Bakal langkung abot di alam dunia, bakal teras tumeras medama dosa yang terus menerus dan tiaya pantau tobat. Mun teh mah Allah teu muka pantau tobat, maka alam dunia moal beres
jika nu dipimaksud ku Allah Subhanahu wa taala urang sa di alam dilungsurkeun ke alam dunya pikeun maparisan kaberes roesan di alam dunya eta margina Allah nyariatkeun tobat. Maka Allah dadawu, Rasul dadawu, bersifatlah dengan sifat Ar-Rahman, jangan bersifat dengan sifat Allah. Maksudnya turutan kasih sayang Allah, tapi teu meunang nyipatan diri ku sifat Allah. La tatasifu bisifatillah, ittasifu bisifati Rahman, kena kitu. Bersifatlah dengan kasih sayang Allah, jangan bersifat seperti sifat Allah. Sifat Allah kagungan Allah, tapi aya anu kada diturutan ku urang sadaya naon? Ar-Rahman sifatna Allah diantawih naon? Mukakeun lawang tobat. Ngawulangkeun ka urang sadaya saling mamaafkan teh. Aslihu data bainakum Rasulullah. Beresan silih hampura di alam dunya. Kabangga di akhirat mah berat. Itu Rasulullah. Aslihu data bainakum silih hampura di alam dunya. Nah, margina Allah yang ngahampura kira ke urang teu gitu. Allah yang ngahampura mah urang teu. Eta hikmah ngawulangkeun tobat sekaligus tadi ngagambarkeun rencana Allah Subhanahu wa taala aturan anjeunna. Nu kadang-kadang memang ada orang meragukan atau napi bingung mahamkeunana. Ongkoh diciptakeun ini jailun fil ardi khalifatan. Tapi nabet kadinya heula ka surga heula. Sabagian sasaurang eta surga dunya cenah kitu. Itu terlalu tebih teuing gitu. Terlalu ekstrim pendapat eta. Tapi aya nu sasaurang kitu. Kumaha saya Asy'ari paparina jalan keluar anu logis sesuai dengan dalil-dalil yang lain bahwa betul itu bukan jannah akhirat nu engke teh ya bakal abadi tapi jannah tajribiyah pikeun ngawulangkeun Kangjeng Kang Abi Adam sina salah gitu lamun teu tobat jadi ngajarkeun tobat gitu. Nah madina lamun teu aya sareng tobat akan lebih abot pikeun manusia mun teu aya syariat tobat kitu kasih sayang Allah ka urang sadaya. Iwatu iman sadaya sakitu rupina nu tiasa dibahas dina danget ieu karaos urang sadaya bahasan ieu serius bahasana kalintangkeun seriusna jarang dibahas dina haflah-haflah yang umum tapi insyaallah ieu justru anu ngayakinin ke orang sadaya jantan bahasan sapotos kieu kalintang geuskeun periodina jalaran dibahas dina ruang-ruang anu umum sareng pendengarna beragama rada sesah gitu kanggo ngajelaskeun hal sapotos kieu tapi dina lingkungan anu terbatas sakieu sapotos kieu mah kalintang geuskeun periodina terutama iwatu iman sadaya sanes sakadar dugi kana memahami hukumna tapi menangkap hikmahna kata maqasidus syar'i aya syariat aya tujuan syariat tadi disebutkeun Allah kalintang pisan jembarna kalisan pisan kasih sayangna oge hoyong menghendaki di alam dunya menyebarkan kasih sayang sanajan dosa teh itu sifat kemanusiaan yang tidak bisa manusia terhindar dari itu. Dalah Nabi Adam gitu manusia pertama sudah memulai kehidupan dengan berbuat dosa. Tas kantenan ge anak incuna tapi tadi teh ya rencana Allah kalintang sempurnana disairkeun panto-panto cara pikeun kifarat karena kesalahan kemudian tobat. Atur saya nuhun ka sadayana atur saya nuhun ka Ustaz Mulyan Medin mudah-mudahan urang sadaya tiasa istiqomah dina kasangaman sareng niat pikeun nyambut pancen ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pikeun ngajaga ngariksa syariat anjeunna oge Al-Qur'an sebagai tuntunan hirup dugi ka dintanan kiamah sanaos anjeunna tos teu aya tapi Quran kada tetep teras sumeras diraksa didiksa ku urang sadaya insyaallah. Rasul nangis menjelang wafat antara naon kitab-kitab Nabi satu acana hilang leungit Injil teu aya
Tore teu aya. Mata Rasul nangis lantaran naon? Lantaran agama robah, bahkan tauhid robah kan. Sadaya Nabi ngawulangkeun la ilaha illallah. Tapi Nasrani di zaman Rasul parantos trinitas. Itu yang menyebabkan beliau nangis eta. Padahal ti Kangjeng Rasul ka Isa teh ngan 600 atau 700 tahun. Jarak di Kangjeng Nabi Isa ka Rasulullah cuma 600 sampai 700 tahun sekitar itu. Agama robah, tauhid ruksak. Kemudian syariat hilang. Eta diantara para ulama panana Rasul nangis teh. Nah, 700 tahun bae leungit. Komo upami kedah abadi dugi ka dintenan kiamat. Tapi alhamdulillah ku seueun nariungan kieu ti awit generasi sateacan urang ka ayeuna. Tos sabaraha taun urang ti Rasulullah? 1447 tahun, 2 kali lipat lebih dari jarak Isa kepada Muhammad. Pada dari Isa ke Muhammad merubah semua syariat, bahkan tauhid ruksak. Eta diharapkan ti Rasul ka urang sadaya teh gitu. Alhamdulillah ku jalaran urang sadaya ti karuhun urang sadaya pendahulu urang sakitu we nikreuh ngeureuyeuh. Alhamdulillah Quran diulangkeun ku Rasul eta keneh nu diangus ku urang sadaya. Benten sareng Injil dia lahir 200 tahun setelah Isa wafat. Baru ada naskah. Baru ada naskah Injil itu 200 tahun setelah Isa wafat. Eta margina mereka sendiri tidak benar-benar yakin dan margina lantaran kenyataan seperti itu. Tapi alhamdulillah urang sadaya mah sabada dikantongkeun 1440 tahun lebih Qur'ana masih keneh aya angosanana masih keneh anger, kemudian maknana kapaham urang sadaya, syariatna masih berjalan. Bahkan salat urang sadaya insyaallah seperti salatnya diulangkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah margina Rasul nangis lantaran potensi robahna ageung gitu. Potensi robahna ageung anu 700 tahun naik robah. Potensi robahna ageung gitu. Jadi senantiasa bertahan tetap seperti diulangkan ku Rasul, badai Quran, badai sunnah, amalan-amalan seperti anjeunna itu prestasi yang sangat baik insyaallah. Eta margina Rasul sauran nalika tumaros ayul khalqi ajabu ilaikum imanan. Sa anu panghebatna iman teh? Emat kan Bapak-bapak. Daripada sahabat, malaikat, lain cenah ibadah malaikat mah teh hebat imana. Nah, petugas langsung Allah. Para nabi cenah teh hebat naon? Apa napa wahyu? Para sahabat, lain nah pan panggih jeung kula. Sanu hebat teh? Kaumun yajiuna ba'di. Bakal datang sabada urang ratusan tahun nu bakal datang, ribuan tahun nu bakal datang. Kaumun yu'minu bi walam yarauni, aya kelompok jami iman ka kaula para tekung si panggih jeung kaula. Yusaddiquni walam yarauni, sanggupeun ngabenerkeun kula pada tekung si panggih jeung kaula. Ulaika ikhwani, ta eta dulur-dulur kula insya Allah. Tuba liman amanabi wa arani warani, bagja jalma anu iman ka kaula jeung lantaran panggih jeung kaula ngan sakali nyebat kitu nanti. Tapi tuba liman amanabi walam yarani mah 7 kali. Bagja jalma-jalma anu iman ka kaula pada teu panggih jeung kaula. Bagja jalma-jalma nu sanggup iman ka kaula pada teu panggih jeung kaula 7 kali. Berulang-ulang maksudna. Dina bahasa Arab 7 belum tentu matematis tapi berulang-ulang ya bah seperti itu. Kahiji panganten naon Madinah semangat ka urang sadaya supados istiqomah didinya sawab ku Rasul dibikareus. Anu kadua bakal abot naon Madinah semakin jauh tina sumber peluang berubah kalintang lebih ageung, potensi berubah kalintang pisan
ageungna ribuan tahun yang lampau peristiwana sareng lungsurna, tapi kedah tetap ku urang sadaya diyakini sareng diimani. Mudah-mudahan riungan ieu kitu ngageungan manah urang sadaya ningkatkeun semangat urang sadaya lajeng mancegkeun ka istiqomahan urang sadaya insyaallah. Sakitu nu katurkeun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa aqu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.